Oke, Sobat Perbuga, sekarang saya berada di kampung daerah mana ya? Daerah Kecamatan Selawi nih, guys. Di mana kampung ini sangat asri sekali. Kita bisa lihat di sini di pekarangan rumah banyak sekali bunga-bunga dari bunga yang sangat langka sampai ke bunga yang baru ya, baru viral maksudnya, guys. Kebetulan nih ada seseorang nih yang bisa kita tanya-tanya nih, guys, tentang daerah sini, guys. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, madamang. Alhamdulillah. Sareng Akang Sahai teh. Akang Dede. Kang Dede, punten tumaros ari ieu teh kampung naon, Kang? Kampung Cinangsi. Desana teh. Desana Desa Cigawir, Kecamatan Selawi. Oh, mohon atur. Abi ningal-ningal koleksina kembangna seueur ieu teh, Kang, di Icalan atau tapi kumaha ieu teh, Kang? Ya, pembiayaan peryogi di Ical, tapi upami misalkan dia nya keur mah hobi ongkos senang karena etana tanamanana. Oh, mohon-mohon. Tiasa panginten terang namina hiji-hiji kembang nanya tiasa terang, ditunjukkan, terang. Kang? Mangga, coba ningal, Kang. Mangga, mangga. Tah, ieu kembang naon, Kang? Ieu namina teh kuping gajah. Kuping gajah. Kuping gajah magnificum. Magnificum. Mun tah upami ieu benten jenis sami kuping gajah, tapi kristalium nu ieu mah. Kristalium. Mohon. Anu paling handap ieu naon, Kang? Ieu mah anu paling handap antarium bunga. Antarium bunga. Bunga bodas. Anu paling ditu tah rada aneh ieu teh, Kang. Tah, ieu tah. Ieu kembang naon, Kang? Ieu. Sami, ieu teh kuping gajah kana ngan jenis magnificum naon atuh hilap deui namina mah. Mohon. Pamia janda bodong teh. Janda bodong mohon mohon. Tos populer pangintenya janda bodong. Terang terang lah nu kitu. Terang terang begitu mah. Kantos viral soalna kamari. Mohon mohon. Ari ieu cau naon belang ge, Kang? Eta teh cau army disebutna mah. Oh, cau army. Mohon mohon. Kumargi bentukna sapertos abri pangintenya. Mohon kitu. Sae. Ieu mah ros pangintenya. Mohon mawar. Mawar mawar. Seueur geuningan koleksi teh. Mawar. Mohon. Pa upami ieu kembang naon, Kang, Kang? Iya, teh kembang cangkok bijaya kusuma, cuma nu alitna. Oh, kan cangkok bijaya kusuma. Iya mah jenis-jenis pilo, tema pilo, teras iya teh, namina teh naon teh? Bigonia. Bigonia, pami bahasa iya na, pengin telatina pengin tanya. Mohon, mohon. Ta, iya rada aneh ya, Kang, naon eta, Kang? Iya kalatea samak, namina teh. Kalatea samak, mohon. Oh, mohon. Nah, iya bunga karuhun tusukonde. Tusukonde katanya. Iya nu paling luhur. Iya nang kan. Teh watermelon namanya teh. Watermelon. Mohon mohon. Coba lanjut ke paling dia, Pak. Mangga mangga. Tah, iya boreleng ieu teh. Eta siri gading. Siri gading, iya panginten sami sareng nu tadi. Jenis kuping gajah. Tah ieu rada aneh oge tah ieu tah. Bigonia polkadot namanya teh. Polkadot. Polkadot. Mohon. Saminya upami totol-totol kieu panginten namina teh polkadot. Tapi kan kapal hiji tuh, Kang, ieu. Tah, ieu, Kang. Ieu teh hilap deui, aduh namina jenis teh nya. Army deui sanes. Sanes, ieu teh da sajenisna mah sajenis kerabatna monstera keneh. Oh, gitu. Mohon. Tah, ieu. Ieu mah siri Brazil namina teh. Siri Brazil. Tah, ieu siri badak nu paling dieu. Siri badak. Dan iya tah hiji teh iya. Iya teh namina teh aduh hilap jenis pilo pokona mah hilap deui namina. Mohon mohon. Cobi kapalih dia ya. Tak ada ya. Di gentongan ieu saya ya. Mohon. Saperta seureuh naon ieu? Antarium siri. Antarium siri. Mohon. Pangintan tah anu ieu nu pecah-pecah ieu. Ieu teh anu pecah-pecah teh namina teh jenis pilo, mun pilo naon atuh. Aduh, ini hilap deh, di tarosnya sok kadang-kadang hari hilap. Itu jenis aglo sih. Oh, mohon, mohon. Tak, upami ini seperti keris ya, naon ya, dah. Keris sami, itu bunga masih kena kerabatnya bunga cangkok. Oh, bunga cangkoknya. Seru, oke, koleksi kapal hidup yang pengen mohon. Tapi sejenis pengen itu nya, sama jenis-jenis pilo, sarang kuping gajah. Kuping gajah, aglo, nya jenis tanaman bonsai pengen itu sepali. Mohon, mohon. Antarium. Antariumnya masih kena ya. Mohon, hatur nuhun atuh Pak. Mohon, mohon, sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.